sedangkan Insya Allah ayat kalimat teh nyata ayat ulama ayat umaro kemarin sakit itu kurang sadaya uih kan tadi kurang kudu rasa syukur ka Gusti sok aturana diri urang teh nyaeta dina kakuduanana polakeun diri urang teh dina urang kakuduanana kudu kumaha umat Islam kudu kumaha jalma mukmin mana cek sebagian kataranya itu cukup orang tekadkeun tasdiqu biqal benerkeun hate ukur biasa teu cekak wa qaulun bilisanin ngucapkeun ku lisan teu cekak tapi kudu naon anu tilu urang kudu baga tasdiqun biqalbi wa qaulun bilisanin wa amalun bi arkanin amal ku anggap urang gitu eta teh keur nemongkeun naon pengabdi